dilaksanakeun dina dinten ieu teh nyaeta memperingati peringatan Maulid atau Nabi dilahirkeunana saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha Kanjeng Nabi Muhammad teh? Nyaeta saha? Nyaeta saha? Nabi urang, junjungan urang anu dipika cinta ku urang. Terus upami ibu-ibu ketika cinta Kanjeng Nabi Muhammad moal mungkin ibu rela berkorban, mengorbankan harta, mengorbankan tenaga, mengorbankan waktu untuk datang dan menyelenggarakan kegiatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Sok sanaos, sok sanaos diperingati nama ayeuna teh entos kaping 42 mulut. 42 mulut jangan terus Bu. 42 mulut kan arsa sasih teh sabar hadir tentang itu. 30. Ari ayeuna ari seperti 42 berarti tos langkung gitu nya. 12 dinten lakna janten ayeuna teh sasih naon? Sasih naon? Silih mulut cek orang Sunda gitu nya. Cek orang Arab mah nyaeta apa nih? Rabiul Tsani. Upami mulut sasina sasih naon? Rabiul Awal. Nabi Muhammad salaresna dilahirkeunana sasi Rabiul Awal. Urang pasir kaki umat silih mulut we gitu nya. Ngayakeun terus namina oge memperingati tetap sami pas hadir kena gitu nya. Namina oge memperingati anu mudah-mudahan peringatan Maulid Nabi ieu anu dilaksanakeun di Kampung Pasir Galuh ieu mugia janten sareng buasina urang sadayana kenging cinta kasih, kenging syafaat di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus itu tanda cinta urang ka Kanjeng Rasul. Terus ibu terus nikah cinta ka Kanjeng Rasul. Leres apa leres? Cintanya hanya cinta sekedar gombal kata-kata atau apakah memang betul cinta kepada Rasul? Cinta sejati betul. Leres. Coba orang pecah, ibu tos leres ibu cinta Kanjeng Rasul. Ibu, ulang orang kedah kita cinta Kanjeng Rasul. Kenapa kita rela mengorbankan hati kita untuk senantiasa nikah cinta ke Kanjeng Rasul? Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu nikah cinta ka urang sadayana sebagai umat, melebihi apapun ibu-ibu saudara. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rela mengorbankan jiwa raganya. Beliau hidup, beliau bisa bertahan hidup selama kurun waktu 62 tahun. Beliau mengorbankan untuk Islam, beliau mengorbankan hartanya, beliau mengorbankan jiwanya. Beliau dengan rela dihina oleh kaumnya, beliau dengan rela dihina oleh saudaranya sendiri, beliau rela disiksa, bahkan diludahi, bahkan ibu paninten dilempari ke kotoran. Anjana rela ikhlas demi sahabat, demi kita sebagai umat. Bahkan yang beliau sebut ketika beliau hendak meninggal dunia melepas nyawanya adalah kita sebagai umat. Ummati. Beliau tidak sanggup melihat kita umatnya disiksa di neraka Allah. Ketika beliau diperlihatkan siksaan neraka oleh Allah ketika peristiwa Isra Mi'raj, hampir saja beliau pingsan karena tidak tahan beliau melihat umatnya disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu cintanya beliau kepada kita sebagai umat. Oleh karena itu pantaslah, bukan pantas ayeuna orang sebagai umat kapiraku aya jalmi anu nikah cinta dengan setulus hati kepada kita
perilaku orang demi cinta ke anjeunna terus. Benten sareng cintana orang ka selain Nabi Muhammad, ka selain Allah. Misalkan ibu mika cinta ka saroge, ibunya ah ka saroge, mika cinta ke ka saroge, cinta ke cinta. Kumaha rasana ketika ibu didatangi oleh calon suami ibu mengungkapkan rasa ingin meminang ibu? Kumaha raosna bu? Karaosna kumaha? Berbunga-bunga, berjuta rasa. Perasaan hati ini saking miskinnya kata-kata untuk mengungkapkan rasa yang ada di dalam dada, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Saking bahagia anak. Si Hore ibu nikah jeung caroge ibu gitu ya. Syukur-syukur alhamdulillah ku Allah ditakdirkan menuntut raut da ibuna soleha, carogena soleh, tapi tidak menutup kemungkinan satahun. Bahkan aya dina waktu sasadinten panen kerja, sadinten geus cerai deui. Nya. Terus aya nu kitu? Aya nu kitu di dieu? Oh aya wae gitu ya. Aya wae 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, anu kamari dipika cinta, dipika deureung, dipika heman teguh, ternyata tidak ada yang abadi. Bahkan bu, ketika memang cinta itu tetap dipertahankan, Allah takdirkan sampai mati, teu aya kabohong, aya kata-kata ingin sehidup semati. Nah, saya ngomong itu dah neng dia. Asal aya ngomong. Abi kadiosan ayeuna bohong, cintanya palsu. Ari tos pupusna entos we, ali boro-boro rangan ngiring kana yang mahat sehidup semati. Piwarang keurungna dana manis, ada mah ali ya terus tuh. Ibu nganturkeun bermimiti mah pas pupus mengi gogoakan ya. Memi eueuh-eueuhan eta dari hate beres asa mingon. Bilang orang seminggu mah ya terus tuh. Nah itu cintanya manusia terhadap manusia, yang cintanya kepada selain Allah dan Rasul. Oleh karena itu bu, ada peribahasa yang mengatakan habibaka haulanna asa ayyakuna bagidaka yauman waqdib bagidaka haulanna asa ayyakuna habibaka yauman. Terus naon harus naon habibaka haulanna, cintailah sesuatu ataupun seseorang dengan sekedarnya saja ibu. Jangan terlalu berlebihan. Ngomong tadi ke ayat bahasa kehidup semati. Ibu nikah cinta kaharian hidupnya sanes kangen nih resep pisan. Tak ulah sun Allah ulah suka sekedarnya saja. Cinta itu kasihan kadarna biasa-biasa wae. Nyaah ka anak biasa-biasa. Nyaah ka caroge sami biasa-biasa, ulah dipangkeun berlebihan. Karena apa bu? Asa ayyakuna bagidoka yauman. Siapa tahu esok hari apa yang ibu cintai itu akan menjadi musuh ibu. Terus sebaliknya, waqib bagidoka haunan ma asa ayyakuna habibaka yauman. Ibu gaduh musuh bubuyutan dipangkat upanya ningali laraina oge dengan jauhnya disayang hidupan. Saking ambek-ambekna ibu kata jauh sehingga luar biasa sanes standar. Sampai kata keterangan waqib bagi kayaumanna. Bencilah musuhmu itu dengan sekedarnya saja biasa. Kami ibu amat apa kata jauh. Ulah tinggalkan ambek-ambek teuing. Ya benar. Nah, karena asa yakuna habibaka yaumanna. Siapa tahu esok hari apa yang ibu benci itu akan menjadi sesuatu yang paling ibu cintai. Gitu ya.
Tapi enten sareng upami urang mahabbah apa nabi segenap perasaan kita, rasa cinta kita persembahkan untuk Allah dan Rasulnya. Ibu tidak akan pernah kecewa, kita tidak akan pernah dikecewakan oleh cinta yang kita persembahkan dengan segenap hati, dengan seluruh jiwa raga untuk Allah dan Rasul. Ibu, Bu, kayak gini, lajeng, kahartos, atau harus nabi dari mohon cenah, kita amanat Allah secara berlebih. Ibu, Allah menciptakan dua tempat pangbalikan kanggo urang sadaya. Ibu gaduh bumi, tempat naon bumi teh? Tempat tinggal, tempat uih. Ibu tos di mana-mana, uih ke mana? Kabung. Ibu tos di pasar, uih pasti ke mana? Kabung. Jadi bumi itu tempat tinggal, tempat istirahat, tempat penguih. Kan Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan dua tempat yang akan menjadikan kita, tempat itu adalah tempat yang abadi untuk manusia. Pilihannya hanya dua, Bu. Allah menciptakan tempat pangguihan dan dua sanes tilu sanes opat mung dua janten pilihan kurang mungkin lebet ka eta tempatnya mung dua kahiji nyaeta mana? Surga, kadua neraka. Salih kahiji naon Bu? Surga, kadua neraka. Ibu mau milih nu mana? Surga. Aya nu yang ka neraka? Kayaknya sepakat saudara yang ke surga. Sepakat. Yang ke surga, terus. Abi naros, ayeuna Ibu tos sejauh mana usaha Ibu mau lebet ke surga? Ulah licik Bu, koyong ke surga, tapi Ibu melaksanakan perintah Allah. Ya, Allah hoyong ke surga, tapi ketika Allah berikan ujian, Ibu langsung mengeluh, langsung berputus asa, lari dari rahmat Allah. Ayah begitu? Seueur abdi sami Ibu. Tapi tentu kita sebagai manusia kurang hoyong karena surga, tapi ngerasa ketampas. Tapi alir lebet karena neraka, datang ke siksaan neraka sakumaha anu digambarkan dina beberapa surat dalam Al-Quran. Salah sawiosna anu terdapat dina surat Al-Waqiah anu kalintang sieun setengah eta kayaan neraka. Siksaan anu pangringan-ringan eta dina neraka teh. Upami Ibu anu sendal lebet kana eta neraka, eta sendal ku urang dianggo tak ieu teh golotrok ku kalau urang eta teh pangringan-ringan siksaan hoyong Bu lebet kana eta tempat. Aku mati Ibu tangkos urang masgak abi teh jalmi biasa. Ilahi ras tulir firdausi wala atwa ala narir jahimi.
pantas kamu lebih ke surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Upami milih mana amal orang sadayana ti mana naon anu biasa diampulkeun, naon anu biasa diperjuangkeun tina amal urang restu. Tapi urang teh teu kuat Bu lebet kana neraka. Wah, saha lagi mah aya kuat lebet kana neraka. Tapi pilihannya hanya dua, yaitu surga atanapi neraka. Nah, ketika orang sadayana hoyong lebet ka surga, tentu ada syarat-syarat yang harus kita laksanakan. Jangan sapertos ieu ibu hayang ngagaduhan bumi, kantos saged acan ibu dicomponan eta gaduh bumi, kedah aya sesuatu atanapi syarat-syarat anu dilaksanakeun ku urang leres. Begitupun kita hari ini kita mengharapkan surga Allah Subhanahu wa ta'ala, tentu ada syarat mutlak yang harus kita lakukan ketika kita mau masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara sampai hiji nyaeta ibu tangtos urang kedah daftar heula. Ya. Urang kedah daftar heula upami urang hoyong lebet kana surga. Si Neng hoyong lebet ka SMA, pokok sodan nangis kakek eueuh-eueuhan, tapi dugi ka terakhir masa pendaftaran mah terdaftar biasa lebet moal. Tapi berbeda ketika si Neng ieu hoyong lebet ka SMA, tapi henteu ditampi ku SMA teh, tapi daftar heula biasa diusahakeun teh moal lebetna. Biasa. Gitu oge urang Bu sebagai hamba Allah, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita yakini bahwa Allah menciptakan dua tempat terakhir untuk kita, tempat yang abadi. Ketika kita Allah takdirkan masuk ke surganya Allah, kita akan diam di situ selama-lamanya. Tetapi tadi bukan hiji kedah aya pendaftaran ada urang kedah daftar heula upami urang hoyong lebet ka surga. Kumaha cara daftar kamu? Cobi kumaha cara daftar? Putus heula terus daftar amalika. Sanes. Cara daftar kita supaya nama kita ada di surga Allah itu adalah yang pertama dengan iman. Dengan apa Bu? Mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwasanya sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Janten kedah dua Bu syarat eta daftar teh ngayakini bahwa Allah teh Tuhan urang. Dunya teu aya deui Tuhan, teu aya deui ilah anu bisa disembah selain Allah. Urang tong coba-coba menyekutukan Allah itu bisa daya dengan sesuatu hal, karena sekutu menyekutukan itu terkaraos. Jadi utang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan yang bahwa umat kaula di akhir zaman teh lepas seueur ngayakini ka Gusti Allah, tapi seueur oge anu musyrik ka Gusti Allah. Upami urang disebut musyrik ridho teu? Moal aya nu ridho da urang ngayakini ka Gusti Allah terus. Tapi sesungguhnya kita itu setiap saat, setiap waktu itu ternyata orang senantiasa berbuat kemusyrikan. Cik abina harus ibu sadaya. Ibu gaduh kulawarti. Gaduh. Ibu sarang kulawarti sarang ngabina kulawarti, ngabina orang kali. Ibu orientasi yang ibu pikirkan untuk membina itu rumah tangga apa? Ibu misalkan gaduh orang kali ya, gaduh orang kali. Mungkin kapayuna kamu orang kali, hoyong jangan naon anu diharapkeun ku ibu. Soalnya alhamdulillah, tapi teu saali itu. Seueur jalmi anu henteu ngartos,
memang hari ini justru orientasi dari kehidupan ini adalah untuk ngumpulkan kanggo ngumpul harta. Terus orang begitunya kamu orang kali orientasinya yang orang kali keras orang panginten aku diemutan ke orang sadayana eta tadi harta aku diemutan aku dipikir cinta kadar harta sinaran Allah teh ngelehkeun tah cinta urang ka Gusti Allah. Ya, sering gitu tuh. Sehingga apa yang terjadi? Ketika cinta Allah dikalahkan oleh cinta yang lain. Urang nikah cinta ke Allah tapi urang lebih nikah cinta karena harta. Kantos eta membuktikan setiap yang kita lakukan itu perbuatan musyrik. Nauzubillah. Tahu gitu na ibu, urang mah kedah ngayakini namina tauhid. Tancapkeun tauhid kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dina mana urang. Ulah dikaten mana urang dilebetan selain Allah sinar Rasulullah. Terkecuali jalmi-jalmi anu diperintahkeun ku Allah sinar Rasul. Seperti naon? Seperti sahabat sepuh, ya sepuh. Eta mah diperintah ku Allah. Kalau orang dikasih amanan tenang. Tetapi dasar cinta orang kamaran tenang teh kedah atas dasar cinta kita kepada Allah. Seueur aya nama nikah cinta ka Gusti Allah, tapi nikah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jantung la ilaha illallah kedah disandingkeun sareng Muhammadur Rasulullah. Ya, aya nama segernya. Yakin ka Gusti Allah tapi nikah cinta ka Rasulullah. Contoh kecil ayeuna seueur anu ngayakini bahwa dina dengan ieu teh aya anu nabi saatos Nabi Muhammad. Nah eta Mirza Ghulam Ahmad ngayakini ceuk maranehna nama ieu umat Islam anu urang ayeuna ngalaksanakeun maulid sholawatan menurut mereka itu terlalu berlebihan kita melakukan ini. Ketika kita tadi seneng melakukan sholawat ini menurut mereka itu berlebihan kita ngabung ke Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal sesungguhnya tidak itu. Tetap la ilaha illallah harus disandingkan dengan Muhammadur Rasulullah. Jadi cinta na Allah kedah seiring berjalan dengan cinta na Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu harus umum. Saur saha eta teh saur Allah. Di mana? Dina Al-Qur'an. Terang bu dalilna. Terang kan? Ibu cinta we ka Allah. Cinta we ka Kanjeng Rasul. Tapi terang dalilna Muhammad itu kita Ustaz. Kalau gitu bu. Kedah terang nah, ya saur Allah dina surat Ali Imran ayat 31 diulingan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kini pasti seri upami itu harus kita cinta Allah sinaran Rasul. Sahabat ayat 2 kautamian bu. Lamun orang nikah cinta ka Allah, saur Gusti Allah, qul in kuntum tuhibbunallah. Katakanlah olehmu Muhammad, jika kalian tahu Quraisynya mengingatkan, jika kalian merasa punya rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kepadaku, kata Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah. Saur Kanjeng Rasul, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Ikutilah setiap perbuatan dan perilaku serta perkataan yang aku lakukan. Upami orang pasti cinta ke Allah dengan mengikuti apa yang dirisahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayat 2 keutamian anu orang sadayana baris didapatkan. Apa itu keutamaannya?
nya eta balasannya yuhibbukumullah. Buka hiji Allah pasti nikah cinta ke aranjeun. Hoyong nikah cinta ke Allah. Ulah nikah bertepuk sebelah kanannya bener. Cek ibu teh abdi mah cinta ka Gusti Allah, cek Allah teh deui urang mah nikah cinta ka anjeun. Mungkin tidak Allah berkata seperti itu. Mungkin tidak. Mungkin dong Bu, kalau cinta kita palsu, kalau cinta kita hanya sekedar di mulut saja. Nah, ayat itu cinta di mulut saja sudah. Mungkin orang pakai mungkin. Nah, tadi keutamaan orang minta cinta ke Allah dengan mengikuti apa yang diresahkan oleh Rasulullah. Kali ini dicintai Allah. Kita akan dicintai Allah. Terus anu kedua, anu mana eta mangrupikeun anu diharapkeun urang sebagai umat. Nah, urang mah panginten obat ka surga teh sanes ngandeukeun amal anu dilaksanakeun ku urang. Da upami ningali amal mah tebih bisa ngeureuskeun. Tapi anu diharap urang sadayana kantos urang sebagai manusia tidak pernah luput melaksanakan dosa, kesalahan setiap saat, setiap waktu. Bahkan ibu-ibu dicari ya, arti yakin ada potensi kemungkinan kurang sadayana melaksanakan dosa. Asal kowe ibu terus cari dia ningali rupanya tadi dia bukares sangka nurun bukares kerudungan yang sok. Itu potensi lo kalau Rasulullah nggak sih, kalau ngerasa nyesel. Bari itu ningali namanya ningali rencana bajunya halus, nyakok dalam mengacu. Nopo batur orang nambah rarang enak. Tapi padahal terus setiap saat, setiap waktu kita akan terus digoda. Yang namanya musuh ini tidak akan pernah berhenti menggodai kalau bisa. Tapi tadi Bu, lalu orang nikah cinta ke Allah dengan mengikuti apa yang dirisahkan oleh Nabi. Di samping kita akan dicintai Allah, janji Allah. Poin yang kedua adalah yang firlakum dzunubakum. Allah akan mengampuni semua dosa-dosa yang kita lakukan. Ingat kan? Ingat melakukan dosa? Ayat itu bingah. Sadayana yakin bingah. Hoyong dari melakukan dosa Allah Subhanahu Wa Taala. Terus salah satu syarat untuk surga kan itu orang tinggal dosa. Ya, tinggal dosa. Nah, wallahu ghafurur rahim. Dan Allah itu Maha Pengampun serta Maha Penyayang. Mudah-mudahan ini jadi katakan kurangnya punya. Ini tadi syarat orang sadayana yang lebat ke surga teh kami terhadap kamula kunaon iman keyakinan dina hati orang dan Allah dan Tuhan orang menciptakan segala makhluk ayat di muka bumi di langit. Allah menciptakan surga dan neraka. Bahwa Nabi Muhammad terleras yakinkan yang sinaran yakinkan oge bahwa Muhammad teh utusan Allah, utusan akhir akan Nabi panutup sadayana Nabi yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus anu kadua kunaon? Poin anu kadua anu janten syarat urang tiasa lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Naon tuh? Anu kadua nyaeta aman. Urang tos daftar, tos mengimani karena segala naon rupi anu diparentahkeun ku Allah sareng Rasulna kantun panginten poin anu kadua nyaeta amal. Perbuatan anu sholih, amalun sholih. Percuma ibu hoyong nanggung tapi tidak beramal sholih. Biasa mau lebet ka surga. Walaupun bukan penentu utama amal kita untuk kita bisa masuk ke surga. Ya. Nah, amal anu
soleh. Kurang masuk beramal soleh masuk karena masuk insya Allah Bu. Aina orang cari dia oke nyaeta estuni bentuk ikhtiar orang sadayana beramal soleh. Terus dari ibu kami tengayakin lagi amal soleh itu dari kita atau mana? Dari mas ciri ini ibu-ibu tengayakini atau apa? Ibu tengah gaduhan niatan awalnya. Ibu niatan berapa saat asal hadir? Niat terusnya niat naon? Niat sholat yang niat naon deh? Silaturahmi terus nanti baca Al-Quran. Dina sadikeun sawengi ibu upami ngaos sabaraha jam? Sabaraha jam? Sajam setengah paling lamanya. Sajam setengah harus deh. Ibu hirup dina sadikeun sawengi sabaraha jam? 24 jam. Berarti selain dari mengajar ibu sabaraha jam melakukan aktivitas yang lain? 22,5 jam. 22,5 jam. Kali Yuswa ibu sabaraha tahun lainnya? Selain dari 1,5 jam itu amal soleh enggak? Amal soleh enggak? Amal soleh bukan? Belum tentu. Bangun rada ngahur, belum tentu cuma aduh Bu, ya adik udah orang sadayana hirup di dunia ini beramal anu orang sadayana hari ini mempunyai anggapan amal solehnya menetapkan hukumnya. Terus naon awas hukum, terus naon deh zikir hukum naon deh kita gitu kayak tahu amal soleh terus manisnya amal soleh itu rugi 22,5 jam orang sadayana lamun yang ngayakini naon anu rugi dilaksanakan ku urang teh sanes bentukna amal soleh. Atuh nuju kunci ka surga teh kurangan deui nya. Aduh jauh ge mending ka surga teh. Terus tuh. Aya nama hayu urang saling memutar. Makana pentingna menamina niat teh tadi dinya. Saur Kangjeng Rasul dina hadis arba'in malah ditempatkan dina posisi pertama hadis tentang niat, karena niat itu begitu penting dalam setiap kegiatan yang kita lakukan. Bahkan diajarkan dina Islam setiap naon rupi ibadah upami ka aya niat sah teu ibu netepan zuhur poho deui teu diniatan sah teu da eta mah boten rukun. Ibu wasa kami kasar saroge ibu teh ijab kumpul sareng rama ibu tah saroge ibu teh pas nikahna teh henteu diniatan sah teu nikahna aku henteu kan rukun niat kan ya terus udah naon anggota ini. Terus ibu nataan awal acara niat tuh, tapi insya Allah yakin Bu kau aku naon pasti tidak sok niatan heula, karena kayak naon ucapan niat di nama. Teras kurang badai melaksanakan puasa di bulan Ramadan banyak sebab tah sah teu umpami kurang melaksanakan puasa tanpa niat. Terus contoh syariat Islam lagi itu wae lamun urang hoyong ngagaduhan amal anu sae anu dilaksanakan ku urang ingin bernilai ibadah ayeuna mah urang sasarangan ayeuna mah urang niatan ulah terpikirkan diniatan dan niat ulah da upami urang melakukan sesuatu niat kantos masagi pancet insya Allah pasti sukses. Walaupun di tengah perjalanan pasti godaan seger. Anu hayang ngabelok ke kiri, ke kanan, sanes kanan pasti aya ulah. Tapi ku niat anu kuat
insya Allah tujuan anu rupi di mana diniatkan dina hati orang pasti itu acungkon. Contoh orang ke sholat usolli pada subuhi rakaataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allah dinamakan niat kaula sholat subuh 2 rakaat berdoa ke Allah ta'ala dinamakan Allahu akbar. Pas beres parte berai resep hati ngali segala rupa teh bahkan barang anu leuwih oge eta teh katingali ingat dina ke salat terus teh. Tapi ketika kita sudah mempunyai niat pas takbiratul ihram walaupun di tengah perjalanan bahkan ke maca Fatihah ge pokok naon anu dibaca teh pas rukuk tadi teh maca Fatihah anu gitu sami sangat ibu gitu sakilat bahkan bertahiyat akhir ke saking tunduknya tidak benar-benar bahkan dengan mimpi tersebut. Kadang seperti itu ya Bu ya. Itu gambaran dengan kehidupan seperti itu. Memang begitulah keadaannya. Da urang ngaku. Urang ngajalmi anu takos setiap menghadapi godaan cobaan terus. Tapi ketika urang ngaduhan niat anu kuat pasti eta teh diulihkeun deui anu terus. Urang teh kesolat kitu nya. Kakak kayak modelnya disadari atau tidak memang begitu kenyataannya ya terus. Nah ayo nama Bu orang mindset cara pikirna orang berarti anu kawinna orang ngaduhan ngemutan amal soleh dengan saukur sholat hungkul ngan saukur puasa hungkul ngan saukur ngaji hungkul. Aku yakin ibu-ibu upami pada puasa pada sholat pada ngaji pada sanes kanten anu iya mengrupikeun ibadah hablum minallah pasti diniatkan terus gamal sah ibunya ya. Termasuk kamal sah abdi yakin ibu-ibu sadaya satu acan mangkat ibu mina masing-masing pasti diniatkan. Tapi pernah ke ibu ayeuna hari ini ibu diamanahi ku Allah Subhanahu wa taala kahiji sebagai seorang istri yang soleh. Amin Bu. Sebagai seorang istri ketika melayani suaminya ibu pernah diniatan dina hati nah pantes aduh tak ada nilai ibadah lu lebarannya ibu bisa mak darman pun nikah kasarogi mah abang kemarin sekarang 20 tahun ini 20 tahun katanya punya 20 tahun aduh nah pisahnya selama kurun waktu 30 tahun padahal eta amal teh mengrupikan amal anu saya tapi teu janten nilai ibadah karena kita diniatkan teh. Ya Bu, nya ada Bu. Ya kan? Ibu ayeuna geus 100 tahun. Ayeuna 40 tahun, ada 50 tahun, cuma 10 tahun. Pokoknya mah beragamnya. Nah, ngawitan ti ayeuna Bu supados amal urang teu sia-sia. Supados amal urang jantan nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hayu aya nama urang sasarengan niatan. Setiap langkah urang, pijep urang, perilaku urang lamun eta pagawean diniatan lillahi ta'ala insyaallah akan bernilai ibadah untuk kita. Ibu teh gaduh sarogi usarogi ibu di kawean nah naon yuk ngajak ke bapak namanya. Nah ibu kedatang gaduhan samiatan dinamana ibu biar ibu ngalayani sarogi ulah dasar karena ibu cinta ke sarogi hukum tapi dasar niatan dinamana ibu ibu pagani ngalayani sarogi cek Allah, ridho Allah, ayat minalidho sarogi berarti orang telah berkumpulkan karena perintah Allah karena orang ngagaduhan rasa cinta ke Allah sehingga orang memberikan yang terbaik sangkan suami orang bahagia nilai ibadah ini soalnya nilai ibadah dengan melaksanakan itu ibu abi yakin ibu-ibu sadayana hoyong ngagaduhan orang kami anu soleh-solehnya ayo enggak
estuni dah aya upaya pantesan cing ibu teh kan pernah melaksanakan paniatan itu komodo setiap melaksanakan kegiatan teh setiap melaksanakan amal teh diucapkan bismillah bismillah acan ketemu pantas yang gaduh kurang kali soleh tapi kelakuan kurang kali itu aku pantas berenang kurang kali ya harus kamu ibadah diri nafsu introspeksi diri hari ini abdi ngajak Pak Urang Sadiana dia mah esuni ngemutan diri abdi nyalira berarti aya nama ngawitan aya nama karena urang ngagaduhan kahoyong gaduh kurang kali anu soleh-soleha berarti urang kedah namanya itu amal dengan niatan karena Allah siap Bu siap kita kertas dibagikan kali di ibu saudara terus gaduh aja terus gaduh ya sok dibaca terus abdi uninga abdi kantos ngabagikan kertas eta ibu-ibu warga masyarakat Bojong Kokosan estuni ngagaduhan kepentingan sekarang niatanmu hoyong ngawujudkeun desa Bojong Kokosan anu bersinar teh naon bersama membangun sinergitas dan akhlakul karimah. Ieu mungkin bisa terwujud upami henteu aya kerjasama sareng ibu-ibu sadayana kaita sareng amal soleh tadi Bu ngawitan di keluarga ibu masing-masing hai ayeuna urang sasarengan upami ibu urang sadayana ngangkeun nikah cinta ka Allah sinareng ka sareng ka Rasulna berarti tadi teh urang kedah ngagaduhan iman anu kadua urang kedah beramal anu soleh karena Allah supados urang diridhoi ku Allah terus anu katilu nyaeta urang kedah ngagaduhan ilmu itu naon ilmu urang beramal tanpa ilmu pasti akan ditolak mual ditampi ku Allah Subhanahu wa ta'ala katos Bu dan katurut tanda ilmu terus anu kaopat nyaeta salatna urang yang lebet ka surga teh nyaeta dah ada rasa cinta mahabbah tina manah urang ka Allah sarta Rasulna eta cinta ayeuna di mana cinta ayeuna di mana di dalam hati timbul rasa cinta mual upami manah urang kotor aya panyawatan timbul rasa cinta mual dina manah urang ka Allah sareng ka Rasulna upami aya panyawatan kantos ibu gaduh salira karaos rieu barijeng nyeri sagala rupa ibu berarti prediksi ibu dina raga ibu aya panyakit apa yang ibu lakukan diam saja apa ada upaya untuk ibu bisa sembuh ada upaya bahkan ibunya sok resep aya nama karena gampil teanya dari BPJS yang dari anggu si ibu teh rieu saali kau lihat ini yang nama dokter ini yang terus nah eta saking perhatiannya kita terhadap raga yang kita miliki tidak mau sedikit pun terkena penyakit bahkan apapun segala cara pasti kita laksanakan untuk supaya raga kita tetap sehat tetapi terkadang kita suka lupakan Bu ada sesuatu hal yang ada di tubuh kita yang dengan sesuatu itu bisa menentukan baik, buruk ataupun sehat tidaknya raga kita. Terus, naon namina? Nyaeta hati. Hati ini adalah tempat yang menjadi penentu kita bisa melakukan sesuatu hal yang baik atau tidak. Itu penentunya adalah hati. Biasa dibayangkan ku ibu, lamun urang ngagaduhan hati anu seueur panyawatan. Anu terkadang urang hilap akan tapi henteu sadar
kita terus Bu. Dasar gampang we urang gaduh hate ke. Contoh misalnya tadi teh cek abdi ibu cari rencang ibu ningali rencang ibu nganggo atuh sae dina hate ibu aya rasa ambek aya rasa sirik eta teh ku hati-hati berarti kita mempunyai hati yang berpenyakit ya. Terus tong tebing deui ayeuna upami urang gaduh urang kali sok terkadang tadi teh nya ngeulkeun segala rupanya tah urang teh kapancing kalakuan urang kali urang sehingga urang kalingkuh ku hawa nafsu ayeuna ngomong ka urang kali urang eta geus meni hati berarti dina hati urang aya penyakit. Contoh kecil lagi Bu, hari ini kita tadi ibu cek ibu ngaku iman ka Allah sareng ka Rasulna. Cek Allah lamun anjeun ngaku iman ka Allah sareng ka Rasulna upami disebab ngaran kaula pasti wajilat qulubuhum. Bergetar hati kita ketika disebut nama Allah, bergetar tubuh. Asal katanya Bu, tebiknya boro-boro bergetar nyentuh karena hati asa kumaha nya. Di masjid Allahu Akbar ibu kerasa gampang tanggung cek ibu teh ya kita maksudnya berarti itu warning untuk kita rantai berarti meureun kata ayat-ayat kita komo dalam diajak zikir misalkan tentu sedetik aja ngarasa kumaha gitu kan berarti aduh hati urang teh meureun aya penyakit hati mah ayeuna sombong ria iri ujub tagabun asa badan samingkar itu orang penyakit hati anu tangkos setiap jami pasti ngagaduhan eta penyakit terus sesah lebihanana sasaha wae geus sesah ayeuna pangitan teu hiba kanu ka anu gaduh ilmu atau nabi teu gaduh ilmu kajami miskin atau nabi kajami anu beunghar kantos panyawat hati mah eta pasti gara-gara duit nya terus deh kumaha atuh ayeuna urang geus gaduh panyawat hati kieu cara ngobatanna ka dokter sanes cek dokter teh kunaon paling meureun di arah jalanna ka mana kepala manfaatnya kumaha atuh cara ngobatan hati urang supaya urang tetep hati urang teh bersih sehingga Nur Muhammad Nurullah tetap akan masuk ke dalam hati kita nyata disebabkan aya 5 obat hati ibu sadaya. Obat hati ada 5 perkaranya yang bernama baca Quran dan maknanya. Upaya kita untuk membersihkan hatiku anu ayeuna ibu sok terkadang abdi gitu nya sok sanget maca Quran komo upami seperti nama gana liur gitu nya beda jeung maca handphone we eta teh aduh bani asa kumaha da kangen nya upami teh aya nu ngawean ka urang gugah bobo panginten anu di teangan naon HP teras bade bobo anu di teangan naon Bu jangan HP teh aya di gigireun urangnya Bu nya terus padahal HP teh mah golongan urang Bu golongan urang mah golongan urang mah saha anu bari golongan urang teh saha amal soleh hari teh Al-Qur'an anu tangtos bari golongan urang lamun urang dibaca lamun diangkatkeun dari lemari mah golongan urang mah ya terus teh nah begitu nah hayu urang sasepengan ayeuna masih semangat maca Quran ulah maca Quran hungkul tetiasa maca Quran diajar di umi pupu ku haji puput itu di dieu urang seueur panjalangkeunaan belajar Al-Qur'an sok tong isin ibu-ibu mak-mak yang mama pas puput isin belajar teh ulah isin bukan nama upami emak
Quran sareng makna. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Yang kedua bersolat. oh salah, bukan salah. Pak Iron. Yang pertama malam karena yang kedua baca Quran dan maknanya. Jadi ulang hiji teh sholat malam. Sholat malam teh sholat tahajud. Saatosna sholat waktu orang istiqomah ngadeuk nah urang tinggalkeun ayeuna sholat sunat dipusti-pusti ku urang, tapi sholat wajib teu dilaksanakeun. Aduh, karena ibu ayeuna mudah-mudahan amalia sinareng pahalana kan ari dina sunat masuk disebatkeun nya pahalana sekian ngalangkeun rezeki sampai sekanternya karena tertarik eta kan janten musyriknya Bu. Karena tertarik ibu hayang jadi beunghar, terus ibu ayeuna ngalaksanakeun amaliyah kasunatan, hati-hati ibu. Ya, hati-hati. Nah oleh karena itu kita kembali lagi ke niat. Jadi naon rupi sholat malam, sholat 5 waktu sadayana, estuning lakukeun karena Allah. Sholat tahajud sok ibu-ibu gugah tenang. Ibu gaduh orang kali ayeuna misalkeun rada batur, gaduh saroge ngangeuheurkeun gitu nya. Gaduh sama kasur bisa ulah curhat kada baturan di omah. Tadi teh ahli habibah kaheulna jalmi anu dipercaya ku urang ayeuna siapa tahu besok hari akan berkhianat kepada kita. Teman yang sejati yang tidak akan pernah berkhianat kepada kita itu adalah hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sepertiga malam, setengah malam, sok magagugah Bu, waktosna Allah munsur ka dunia. Malaikat diperintahkan ke Allah ke alam dunia kanggo ngupingkeun saha ieu anu mengeluh kesah, anu nyuhunkeun, anu ngadoa ka Gusti Allah, pasti akan diijabah Allah Subhanahu wa ta'ala. Salat tahajud. Sok Bu, kalau gak surga ongko gaduh harapan hirup hoyong beres, tapi tahajudna kudu yakin Bu seueur kautamian upami kurang istiqomah ngalaksanakeun sholat tahajud dina tawisanya eta upami kurang gaduh harapan dina hal dunia itu pasti Allah dipasihan jalan keluar Bu. Dibimbing lisan urang, letah urang, emota urang, kaki urang itu pasti dibimbing ka jalan anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta nu kasabari hiji? Kadua. Nu kami tadi naon teh? Salat malam, terus anu kadua baca Quran sareng makna. Yang ketiga, yang pertama sholat malam dirikanlah. Yang kedua baca Quran dan makanannya. Yang ketiga berkumpulah dengan orang soleh. Nah, salah sawius obat hati teh nyaeta urang kumpul babarengan sareng jalmi-jalmi anu soleh. Ayat pribahasa nu mengatakan urang gaul jeung tukang minyak wangi kabawa naon seungeutna. Urang gaul jeung nosok minum-minuman keras narkoba urang teh keur ngariung padahal mah teu ngiluan. Kabeneran gerbek gue ayat polisi urang keur cicing di dinya kacana moal. Pasti kaya teh hanu nyamuk rek nangis. Ada harap kawan teu aya di dieu pasti kacau mah terus. Tadi upami urang ogi tempel sareng jalmi oleh yakin Bu. Tadi urang teu soleh, bahkan upami soleh pada isinya banyak. Urang kedua sholat misalkan teh sholatna sok diengke-engke, bareng jeung umi buku misalkan jarah ka mana da kana umi buku. Lain misalkan teh ngajak sok rada isinya leres teh. Nah, eta hikmah urang harus sareng jalmi anu soleh. Pasti
aya kata hikmah anu dilengkapkeun anu dipaskeun ka sangga teh urang tetep teu kakena banyak. Terus apa teman? Yang pertama sholat malam di kamar, yang kedua baca Al-Quran dan maknanya, yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh, yang keempat berbanyaklah berpuasa. Aduh, salah sawis obat hati nyata seueur dengan saum hawa nafsu itu akan bisa terkendali. Allah pas nyoba hawa nafsu disiksa di nerakana, disiksa di neraka kusiksaan anu luar biasa. Hawa nafsu tetap alimun tundukku, tapi ku hiji we biasa tunduk eta di puasa. Tahu ya, salah satu biasa kalau puasa. Terus anu kalima berarti terakhir yaitu naon teh ya? Zikir. Perbanyaklah zikir. Terus zikir ka Gusti Allah sehingga hati orang bersih. Saatosna hati orang bersih mah kada hawa cek ibu tadi loyong kasyur bahkan kudu hayang ibu teh ku Allah langsung diparentahkeun ku Allah. Diperintahkan kamu ke surga dengan catatan hati kita itu termasuk hati yang tenang. Padahal Allah disebutkannya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada, masuklah ke dalam surgaku, masuklah ke dalam hambaku. Diperintahkan bu, kalau orang ada dua hati aku. Nah, kumaha tuh caranya tadi tiapnya? Kelima perkara eta teras panggilkan orang sadayana dan zikir ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Hanya dengan mengingat Allah hati kita menjadi tenang. Sabar Umi. Sekarang 11. Siap kene juga tabu 12. Oh siap. Beres? Habis satu siap? Siap Ibu? Amangga ya Ibu. Abdi mah sudah siap. Siapa tinggal di Sarajana ibu sadayana panginten tadi bojo kokosan pasti sampai sareng tujuan ibu sadayana. Urang hoyong ngagaduhan kulawarga sakinah mawaddah warahmah. Teras urang oge hoyong ngagaduhan urang kali anu soleh-soleha restu. Nah, hoyong pisan ngawujudkeun eta. Sami bojo kokosan oge anu akhir ini di amanah ibu sadayana hoyong ngagaduhan desa anu bersinar anu ngagaduhan warga berakhlakul karim. Nah, tahun itu abdi ngomongkeun bantosan ti ibu sadayana hayu kurang sasaran nya. Abdi teu biasa ngajalankeun ieu nyalira upami teu didukung ku ibu-ibu sadayana. Urang wujudkeun cita-cita urang eta nya. Kunaon atuh ayeuna ngawujudkeunana nyaeta hiji Bu aya nu disuruhkeun ku pribadi nyaeta kita laksanakan peran kita sebagai seorang perempuan yang menjadi sekolah pertama untuk anak-anaknya, perempuan yang menjadi tiang yang kokoh bagi keluarganya. Ketika kita para perempuan sudah menjadi tiang yang kokoh untuk keluarga, maka kita pun akan menjadi tiang yang kokoh untuk negara kita. Al-mar'atu imadul bilad. Perempuan itu adalah tiangnya negara. Kita itu Bu tiangnya negara. Lamun orang lemah, lamun kita perempuan hari ini lemah dalam mendidik anak,
membina kehidupan rumah tangga yang utuh, tentunya tunggulah kita lihat kehancuran bangsa ini. Nauzubillah. Ayo orang wujudkannya sasaran, wujudkan keluarga bojo ngomosan teh jangan keluarga sakinah mawadah warahmah. Dengan cara apa tadi? Loka hiji kudu ngayakinkan orang ka Gusti Allah sinareng Rasulna. Terus loka dua tadi amal anu soleh anu diridhoi ku Allah. Salah sawiosna ieu nya tadi. Ayeuna tadi ngawujudkeun paniatan setiap langkah teh tadi abdi ngahajar ngadamel nyerat ieu ibu upami bade berhubungan sareng caroge kosong ngadoa kana. Alhamdulillah. Kosong teraskeun anu tara ngawitan teu apa aos we ieu gitu nya. Gitu. Terus panginten saantos ngadoa tadi teh penghilapnya niatan urang ngalayanan caroge teh karena Allah supaya dapat nilai ibadah. Terus salajengna saantos sok ngadoa tara ada hilapnya, ada hilap. Kali itu mau ibu-ibu seneng memang kalau kita harus waktu ibu-ibu soalnya menentukan sanes porno sanes naon ini menentukan kan memang calon-calon yang pengantin tentu sudah ayah perkasa kieu ulah tinggalkan hari ini kalian rusak hidup kalian dengan pergaulan yang bebas. Ulah tinggalkan saat akad menyerahkan harga diri ya terhadap laki-laki yang memang tidak akan bertanggung jawab. Tadi teh cinta dasar cinta yang pada akhirnya manggawe insyaallah gitu. Komatnya itu. Komatna ibu mau ridho sampai kapanpun wahai para perempuan-perempuan parawan-parawan bojo ngomosan kalian sampai menyerahkan kepada lelaki yang bukan muhrim kalian. Saat nikah mangga halal eta mah. Ya, saat asal nikah mah ulah karena ayeuna ada orang lain ayeuna abitnya karena ningali handphone ningana aduh cinta-cinta teh ini asa kumaha bangga bobogohan teh ya ulah kita ngobrol yang mimpi namanya jaga diri kalian kehormatan kalian jaga. Terus kita salajengna saat niatan ibadah ka Allah niatan di mana itu abdi ngalakeun ieu teh hoyong gaduh katurunan anu soleh bersolehah eta niatan doa ngadoa ke sada acan berhubungan teh kapan beureun urang leuwih naon ngadamelan kue teh kadah pilih heula nya upami hayang kue naros nya ngadamel donat tangkos hoyong hasilna sae teu ngaksa ukur gorengan hukul kudu sae tapi kadah piniliti milarian bahana eta donat upami urang hoyong ngagaduhan kualitas eta donat sae kitu oge urang kalihu. Nah, orang kayak kurang kami anu saya di soleh-soleha tiniti tikawit milarian calon picalonan bapakna gitu kan kedah diseleksi. Terus pas waktosna pun tadi teh pas berhubungan naon ngaoskeun doa ieu. Sok mangga sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wajannib syaitan ma razaqtana. Doa sesudahnya bismillahi alhamdulillahi alladzi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'alahu nasaba wa suhra wa kana rabbuka qadira. Kita di Papadu ngandeng, naker, ibu hamil, belum berhenti sampai di sana. Ibu terus ngadoa ke Gusti Allah dia doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hab waladi madama fi batni anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yuwadiru saqama. Allahumma sawwirhu fi batni suratan hasanah wa tsabbit imanan bika wa bi rasulika. Allahumma akhrijhu min batni
waqta wiladati sahlan wa taslima. Allahumma ij'alhu sahihan wa kamilan wa aqilan hadiqan. Allahumma tawil umrahu wa sahih jasadahu wa hasin khuluquhu wa fasyih lisanahu wa ahsin sawtahu li qira'atil Qur'an wal hadis bi barakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sampai hamil kantos sudah dilahirkan nya. Berarti dikandung wae nya. Pasti sudah dilahirkan. Kasupados dilampirkeun aya doana. Bismillahirrahmanirrahim. Hanna waladat Maryam. Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal mawlud bi qudratikal malikil ma'bud. Doa memperoleh keluarga dan keturunan soleh. Tidak ada impian masalahnya punya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugia anu rupi atau dibikeun tadi aya manfaatna upami aya resna eta masa-mata ya Allah subhanahu wa ta'ala, upami aya lepatna eta samata-mata kaboga prius. Ibu hayu urang sasana latih manah urang. Ya urang latih manah urang tadi ku aosan zikir. Mugia sanaos ayeuna tos setengah 11 orang gunakan waktu dengan sebaik-baiknya kanggo latihan zikir supados zikir urang sadayana janten sabab wasilah urang ngagaduhan hate anu salamet anu mutmainnah sinaran oge ngajantenkeun sabab wasilah urang dilebetkeun ka surga Allah subhanahu wa ta'ala. Saros paniten ayeuna moal biasa sahusyuk anu sapertos biasa tapi minimal orang latihan sebetulnya jadi orang mangga sekarang orang zikir ke Allah subhanahu wa ta'ala bagaimana tangkos orang diharap zikir iya orang sadayana dilebetkan karena golongan hamba Allah amin diridai amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga ibu sadayana mengawakan khusyukan dina zikir orang sadayana orang tundukkan mas kata orang sadayana turunkan soca orang sadayana diajar berkholwat di makramnya diajar mana sinarang emutan orang sapertos orang di mata ayaan nyawa berkholwat di nasabara rupi urusan dunia wios ayana orang kalian narak nangis narak del wios kedah terpengaruh fokus ke masih narang yang orang ke Allah subhanahu wa ta'ala mencobi dina dia anu ngeliatnya orang hasabah mengajar terus Allah zikir Allah subhanahu wa ta'ala anu barangkos kampus nakir ke kurang sadar biasa bagi kita. Ya Allah ya Rabbana ya atas saya jamaah mustaqim beribadah anu ayo dipikari doa Gusti ke habis sadar abi kisah yang ternyata terus dipangkus dan Gusti kisah A sampai Z yang sudah ditakdirkan oleh mulai yang dituliskan di Lauhul Mahfuz ya Allah ya Rabbana ya Karim takdirkan hati saya biasa menikmati derajat muhasabah Gusti Nabi wa man tasya'u illa idza sya'allah rabbul alamin. Tidak ada sesuatu pun yang
kau kehendaki bisa terjadi kecuali dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur alam semesta Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Ikhlas 2 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shalawati batiniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la setiap diri kami tidak luput dari perbuatan kepadamu ya Allah. Diri ini yang senantiasa berbuat zalim kepadamu ya Allah. Jika tidak Engkau ampuni kami, tentu kami termasuk orang-orang yang rugi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim.
ilaha illallah
Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 ya Allah. Panggil bersatu ibu-ibu. Karena ayat dari anak biasa masih karena sangat penting dapat berasa yang perlu dihadapi di waktu Gusti Allah. Yakinkan Allah ada kebesaran dan menjawab setiap persoalan yang dihadapi. Ya Allah, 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 ya Gusti Allah, ya Gusti Allah, ya tujuan hidup orang segala ya Allah, Allah terkadang dihulangkan ke Allah, ya Allah terkadang bila sekian terkadang ya Allah, padahal upami ayah rahmat saudara kasih sayang Allah tanpa seluruh orang berarti ya Allah, sama seorang harus berbuat maksiat tetap Allah menghargai, tetap Allah harapan keberjamahan Allah. Ujian yang hari ini kita sedang hadapi, ujian dari makhluk. Kita merasa hebat, kita merasa tersanjung. Padahal Gusti Allah mengatakan ujian hebat, orang biasa hebat, orang biasa dipuji kerencang orang. Karena sesungguhnya Allah masih baik menutupi aib orang. Sekedik aib orang dibuka ke Allah, dimana hina orang di hadapan Allah. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, di samping abdi minta cinta ke Gusti, aku maha berikan ke Gusti. Abdi sadayana umi minta cinta karena di Gusti, kakak kasih Gusti. Gusti wae bersolawat kamanten, kiraku abdi sadayana bersolawat kamanten. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Tambih rasa cinta abdi Gusti kamanten, tambih rasa rindu abdi sadaya kamanten itu. Dugi salam selawat abdi sadaya kamanten, dugi salam rindu abdi sadaya kamanten. Abdi sadaya goyong tepang sareng manten di surga Gusti. Abdi hoyong langsung dina pandangan manten Gusti.
raos kenikmat mandang peraih Gusti. Yang biasa merasakan nikmat yang syafaat di mantan Gusti. Alhamdulillah, salam salawat kami sadaya akan ya Nabi Sallallahu alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika Ya Allah ya Rabb, buka setiap hati kami. Kamu biasa merosti nikmat zikir kamu Gusti. Kamu biasa merosti ijabah doa kami sadaya. Allah malu tidak mengijabah doa kita semua, karena Allah begitu dekat dengan kita. Kalau kita mencari Allah, kata Allah, sesungguhnya aku dekat. Dan kau berusaha mendekatkan diri kepadaku. Engkau berjalan, aku akan lari mendekati. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Jika engkau ditanya tentang keberadaanku, sesungguhnya aku dekat. Aku akan mengijabah setiap doa yang kau panjatkan. Jadi aku malu kalau tidak mengijabah doa kalian. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdiruna biha jami'al hajat wa tahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tadhiruna biha asfal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ampuni setiap dosa-dosa kami ya Rabb. Ampuni setiap perbuatan yang kami lakukan. Ampuni setiap dosa yang kami lakukan dari mulai akil balik sampai usia kami hari ini. Ada yang sudah mencapai 80 tahun dan sudah banyak dosa yang telah kami lakukan kepadamu ya Rabb. Jika kau tidak ampuni dosa-dosa kami, tentunya kami termasuk orang-orang yang celaka. Kami tidak sanggup masuk ke neraka-Mu ya Rabb. Kami tidak sanggup masuk ke neraka-Mu ya Rabb. Oleh karena itu ampuni setiap dosa-dosa yang telah kami lakukan ya Rabb. Jangan kau biarkan kembali kami melakukan dosa. Cabut keinginan maksiat kami ya Rabb. Cabut
Rabbana ya Karim, takdirkan yang hadir pada kesempatan ini mendapat ampunan-Mu ya Rabb. Takdirkan kami untuk bisa wafat dalam keadaan husnul khotimah. Takdirkan kami kembali duduk seperti ini di surga-Mu ya Rabb, dengan dibersamai oleh kekasih-Mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbana ya Karim, ampuni juga dosa ibu ayah kami ya Rabb. Mereka orang tua kami yang berjuang kami bisa seperti ini ya Rabb. Beliau berjuang selama 9 bulan mengandung kami. Sakitnya melahirkan mereka hadapi kasih sayangnya kepada kami ya Rabb. Sedangkan kami belum bisa membalas semua kebaikan. Oleh karena itu pada kesempatan ini izinkan kami untuk memintakan ampunan atas semua dosa-dosa yang mereka lakukan ya Rabb. Ampuni dosa-dosa mereka ya Rabb. Jangan biarkan dengan perbuatan dosa mereka, bahkan dengan perbuatan durhaka kami kepada mereka, Kau timbangkan siksaan kepada mereka ya Rabb. Takdirkan di sisa umur kami, apabila di antara kami orang tuanya kasih hidup, takdirkan kami untuk bisa membahagiakan mereka ya Rabb. Takdirkan orang tua kami meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Jika di antara kami orang tuanya sudah meninggal dunia, izinkan kami tetap bisa berbakti kepada mereka. Takdirkan kami untuk menjadi anak-anak yang soleh-soleh ya Rabb, yang tentunya dari perbuatan amal kami bisa membuat orang tua kami mendapatkan kenikmatan-Mu di alam barzakh-Mu ya Rabb. Ya Rabb, takdirkan kami setelah kami beranjak di tempat yang mulia ini, tidak ada lagi anak-anak yang durhaka terhadap orang tuanya ya Rabb. Tidak ada lagi anak yang berani membentak orang tuanya ya Rabb. Takdirkan anak-anak desa Bojongkokosan menjadi anak-anak yang soleh-soleh, yang berbakti terhadap orang tuanya ya Rabb. Karena salah satu perbuatan yang tidak Kau ampuni walaupun kami melaksanakan amal soleh adalah jika kami durhaka terhadap orang tua kami ya Rabb. Mereka tidak ridho terhadap kami, mereka tidak memaafkan kami, tentu Kau juga tidak akan memaafkan kami ya Rabb, walaupun kami berbuat sebagus apapun amal soleh. Oleh karena itu ya Rabb, biarkan kami berbuat dosa lagi terhadap orang tua kami. Sudah begitu banyak pengorbanan yang kami, izinkan kami bisa membahagiakan mereka ya Rabb. Ya Rabbana ya Karim, ampuni juga dosa-dosa guru kami ya Rabb. Mereka pun hadir di kehidupan kami untuk memberikan petunjuk, memberikan ilmu kepada kami sehingga kami bisa mengenal-Mu ya Rabb. Ya Rabbana ya Karim, ampuni dosa-dosa mereka. Berikan mereka kebahagiaan di dunia maupun di akhirat ya Rabb. Ya Rabbana ya Karim, jika di antara kami sering melakukan perbuatan yang dapat menyakiti saudara-saudara kami, keluarga-keluarga kami, ampuni kami ya Rabb. Ya Rabbana ya Karim, kami mempunyai keluarga, suami, anak cucu keturunan kami, ampuni juga dosa-dosa mereka ya Rabb. Berikan petunjuk kepada mereka hari ini mereka tersesat di jalan-Mu ya Rabb. Izinkan, takdirkan kami memiliki keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Rabb. Jadikan keluarga kami keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Rabb. Jadikan keluarga kami keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Rabb.
suami anak-anak kami takdirkan untuk menjadi penerbangan ya Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Berikan kekuatan kami untuk bisa berdakwah, untuk bisa mengajak, untuk bisa menjaga diri kami dan keluarga kami ya Rabb. Karena Engkau beritakan kudu anfusakum ahlikum nara, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Berikan kekuatan kami untuk bisa mengajak mereka ke jalan-Mu ya Rabb, untuk bisa menjalankan risalahmu ya Rabb, untuk bisa menjalankan ajaran Islam secara kafah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbana ya Karim, takdirkan juga berkahi desa kami, desa Bojongkokosan, berkahi dan kabulkan hajatnya, ingin mewujudkan desa Bojongkokosan yang bersinar bersama, membangun sinergitas dan akhlakul karimah. Takdirkan kami bisa mewujudkannya ya Rabb. Ya Rabbana ya Karim, berkahi kampung kami, berkahi desa kami, sehingga turun rahmat dan hidayahmu kepada kami. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Istajib doa'ana ya Allah, istajib doa'ana ya Allah, istajib doa'ana ya Allah. Jika yang dalam saat ini sedang dalam kesulitan, mudahkanlah segala urusan kami ya Rabb. Maka Ibu sebagai hajat masing-masing di amanah masing-masing sederhana, insya Allah Allah kabul dina kesempatan ini, dina waktu mulia ini. Insya Allah usababana hajani, puluh hajani, insya Allah salah tahu ya Allah bijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Istajib doa ya Allah, istajib doa ya Allah, istajib doa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ibu, saat kaca kurang boleh, abdi berulang ke ibu sadayana, rehna ina setiap Jumat, setiap Jumat keseberapa? Dulu, insya Allah baris dilaksanakan zikir akbar di Masjid Jami Darus Mulia dilakukan Jumat katilu. Ya, merasa saya dan ibu-ibu pada supi langsung ke lantai yang kedua. Ya, ibu-ibu ke sana di lantai kedua. Kalau rasa sarannya ikhtiar minimal zikir orang sesarannya ayat di masa kisah kami. Sama ibu Ustaz syukur azikr. Kita ada masuk ya, dan ayat di soleh. Terus apa kedua? Lagi ngagaduhan, lagi pengawasan buku mantan dia pengurus maklumat di desa ada di ada pengawasan sasih tukinan perbuatan ya dia perbuatan dan kurang silaturahim sarangan gitu hari paminten usaha sarangan insyaallah tadi dia kurang biasa market jadi ngebangun kekuatan biasa ngebangun desa berarti ya itu paminten ada desa ngatur Bapak keputusan yang tersebut saya bereskan masalah kepada Allah Subhanahu wa taala bermasuk kepada badan Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun bersama Ibu Sada anu parantos kasihan ramah keagamaan ke urang sadayana mugi-mugi naon rupi anu parantos dibudikeun lumanteuna ka urang sadayana mugi-mugi urang sadayana sing tiasa ngamanteunana oge urang pangakeun urang sadayana mugi-mugi manteuna sing dipajakeun yuswana disehatkeun ditambih-tambih deui ilmuna
sing dibarokahkeun ilmuna, dibarokahkeun sagala rukina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayeuna acara demi acara para muslim urang tutup bae ku doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbi kana bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana bidina. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.